Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha damang adik-adik karis teteh sadayana? Alhamdulillah, tepang deui sareng teteh dina acara anu sami nyaeta dongeng barudak. Kan nu name gabung di channel ieu nepangkeun name teteh Teh Mira. Di edisi 30 ieu, dongeng anu bade dipedar teh biasana Teni Ganjar Badrujaman. Anjeunna itu naskah dina bahasa Indonesia. Ku teteh urang dongengkeun dina bahasa Sunda. Judulna Ide Hade Tirisa. Carios ieu kantos dimuat di Nusantara Bertutur, PIN 20 Juni tahun 2021. Teni Ganjar Badrujaman lahir di Ciamis tahun 1888. Ibu rumah tangga anu resep kana nyerat sareng maca. Karyana dimuat dina sababaraha antologi sareng dina sababaraha media di Antawisna, Kompas ID, Pikiran Rakyat, Kedaulatan Rakyat, Pajar Makassar, Maghrib ID sareng Nusanesna. Carios ngeunaan ide Hade Tirisa nyarioskeun Risa anu ngabantosan ibuna beberes. Waktos beberes, Risa ninggal kaleng-kaleng tilas. Risa ngagaduhan ide kanggo ngadamel pot tina kaleng teras bade dipelakan tutuwuhan anu ageung mangpaatna kangge kasehatan. Kinten-kintena, ide Risa tiasa katedunan teu adi-adi? Heh, saat acan raskeun kana dongeng, teteh bade tumaros heula. Saha anu uninga apotek hidup? Tah, laras pisan. Apotek hidup nyaeta ngamangpaatkeun lahan atanapi pakarangan ku tutuwuhan anu ageung mangpaatna kangge kasehatan. Tah, tutuwuhan ieu anu bade dipelaku Risa teh. Yuk, urang tataan contoh tutuwuhan anu kalebet apotek hidup. Hiji, jahe. Mangpaatna kangge sistem imun, anti kanker, sareng nyegah infeksi bakteri sareng virus. 2. Koneng. Mangpaatna kangge panyawat mah, jantung, oge tiasa kangge nyegah kanker. 3. Sereh. Mangpaatna kangge nyegah kolesterol sareng insomnia. 4. Cikur. Kangge ngalandongan batuk, oge diare. Teras keji beling. Kangge ngancurkeun batu ginjal, batu empedu, oge kangge stamina. Teras aya daun kelor. Mangpaatna kangge nyegah infeksi bakteri sareng darah tinggi. Nomor saterasna surawung. Mangpaatna kangge ningkatkeun nafsu barang tuang sareng ngalandongan bared dina kulit. Teras patrawali. Kangge ningkatkeun nafsu barang tuang sareng nyegah infeksi. Mun ditataan mah saleresna seueur pisan rupina tutuwuhan anu tiasa dijantenkeun landong teh. Ku adi-adi sadayana, cobi paluruh naon bae tutuwuhan anu janten tiasa landong teh. Cobi dilari tina buku di perpustakaan atanapi searching dina internet tanapi oge taroskeun ka sepuh-sepuh hideung sadayana. Ayeuna mah urang teraskeun we nya kana dongengna. Kumaha, tos siap sadayana? Ide Hade Tirisa, karya Teni Ganjar Badrujaman. Unggal dinten Minggu, Risa ngabantosan ibuna beberes di bumi. Risa nyapuan teras, ngepel, oge sadayana rohangan di bumina kalayan gumbira.
Etang-etang olahraga, sakantenan bari ngabantosan ibu, sawurna. Janten, sanaos kagiatan anak mung di sabuda dan bumi, tapi Raisa angger jag-jag tur sehat. Waktos beberes di dapur, Risa ninggal tumpukan kaleng kosong nurupi-rupi warnana di sisi ronghangan. Hiji waktos, ibuna ngagale sababar harupi biskuit sarang kue wafer. Lebar nataku mun kaleng-kaleng tilas teh dipicen kitu wae, kitu emutan Risa. Sakedapan mah Risa ukur ngahuleng. Risa emut karena pelajaran seni budaya sareng prakarya nu kantos diajarkeun ku ibu guru di sakola. Nyaeta ngadamel pot kembang tina kaleng tilas. Risa, nah kalah ngahuleng wae. Moal beres atuh pada melanana, sawur ibuna. Risa sanes ngahuleng tepugu bu, wala Risa. Risa ngedalkeun maksadna bade ngamangpaatkeun kaleng-kaleng nu aya. Tah, pamendak nu sae Ris, salian tiba kangirangan runtah, urang ge tiasa gaduh pot kembang enggal kanggo disimpan di taman komplek, sawur ibuna. Mun kitu, enggal rengsekeun atuh pada melanana. Mun tos rengse, urang ngadamel potna sasarengan. Siap, komandan. Risa hormat ka ibuna nurutan tentara. Ibuna imut ninggal polah ka dedeuhna. Saparan tos rengse beberes bumina, Risa sareng ibuna ngadamelan pot kembang tina kaleng-kaleng tilas. Ngawitanana, kaleng tilas dibersihan. Dibantosan ku ibuna, Risa ngadamel sababara liang alit dihandapeun kaleng kupaku. Liang eta engkena kanggo pamiceunan cai sesa waktos tatangkalan di sebor. Kade, bilih raheut kana panangan, sawur ibuna. Risa ngan ukur unggeuk, Risa sumanget pisan barang damelna. Rengse sadayana kaleng geliangan, Risa sareng ibuna satrasna ngahias kaleng-kalengna kucet warna-warni. Waktos di sakola, ngadamel karajina sapartos ieu paling dipikaresep ku Risa sareng rerencangan. Pangpangna tiasa ngahias pot kembangna ku warna favoritna sewang-sewangan. Ari karesep Risa mah kelir kasumba. Sajam ti harita, sadayana kaleng tos rengse dihias. Risa dugi ka luluncatan, bakat ku bingah ningal pot-pot damelanana katawi sae. Saterasna, pot-pot teh dipoekeun heula sateu acan diangge. Rencanana, ibu sareng Risa bade melak rupi-rupi tangkal obat sapertos jahe, koneng, kumis ucing sareng nusanesna. Sababaraha kali, Risa mulak malik pot kaleng anu nuju dipoe. Risa tos teu sabar, hoyong geura melak rupi-rupi tatangkalan anu salubur ngeusian potna. Kacipta ku Risa, taman komplekna bakal langkung endah tur asri dipapaes ku pot kembang kenging damelanana. Tangtos sadayana warga bakal ngaraos resep ninggalna. Tah kitu dongengna adi-adi sadayana. Mugia naon anu dipedar ku teteh seueur pulunganeunana. Kasadayana an hoyong naskahna dibacakeun, tiasa kintun ka email di handap. Subjekna dongeng baridak. Sakitu anu kapihatur, hapunten tina samudaya kalepatan. Tonton teras YouTube Miradia Official, teras di like, komen, share, sareng di subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.